Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun hayu orang seserangan manjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Ilahi Robbi anu parantos mapalin ka urang sadaya mangpirang-pirang kanikmatan. Salah sawios dina kanikmatanana nyaeta urang tiasa ngempal sakumaha ngempalna dina malam Rebo. Setiap malam Rebo pengawasan rutin Masjid Al-Jihad di Cibiuk. Alhamdulillah ku ngempalna orang sadaya, mudah-mudahan kengeng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala, kengeng panghampura sareng kengeng pituduh ka jalan anu langkung sae tibatan sata acana. Ieu teh iman anu dimuliakeun ka Allah Subhanahu wa taala dina malam Rebo ayeuna sim kuring salaku nu ngabadalan pun Bapak Al Ustad Nur nyandak judul Maha Besar Allah dan Serba Kecil Manusia. Punten engke upami dina penjelasanana aya campur ngangge basa Indonesia atanapi basa Sunda. Naha atanapi naon alasan sim kuring nyandak judul Maha Besar Allah dan Serba Kecil Manusia. Ieu teh mangrupakeun hiji pangumpamaan yen relasi atanapi hubungan antar Allah jeung manusia teh mangrupakeun hubungan anu sifatna vertikal. Naon hubungan anu sifatna vertikal teh? Kaluhur gitu. Manusia aya di handap sedengkeun Allah Subhanahu wa taala aya di luhur. Garis badagna mah samodel kitu. Naon atuh hubungan nu ngagambarkeun dua hal ieu? Dina sababaraha ayat dina Al-Qur'an diuningakeun yen aya garis badag kalimat atanapi kata atanapi istilah anu ka Allah Subhanahu wa taala digariskeun dina Al-Qur'an jeung ieu teh mangrupakeun hiji hal nu kedah ku urang ditadaburan. Contohna misalna dina Quran surat Fussilat ayat ke-37. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi al-lail wan nahar wasyams wal qamaru. Jeung di antara tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda teh al-lail ayana peuting, wan nahar ayana beurang, wasyam wal qamar jeung ayana panon poe jeung bulan. La tasjudul lisyams jeung poma aranjeun ulah sujud ka asyam ka panon poe, walalil qamar jeung aranjeun oge ulah sujud ka bulan. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Maka prak aranjeun sujud mah ka Allah Subhanahu wa taala anu nyiptakeun eta bulan sareng matahari, eta panon poe sareng bulan, sareng eta peuting jeung beurang. In kuntum iyyahu ta'budun, jika kamu hanya kepadanya saja menyembah. Ieu teh iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala perlu digarisbawahi dina Fussilat ayat ke-37 ieu. Yen anu dimaksud ayat ieu teh sanes ngan saukur ayat Al-Qur'an. Pami ayat Al-Qur'an mah samodel Fussilat ayat ke-37. Lajeng Al-Baqarah ayat 21 sareng 22 gitu. Sareng sajabina anu aya dina Al-Qur'an. Tapi ayat ti dieu teh ngagaduhan makna
ayat bimakna kauniyah nyata ayat atanapi tanda-tanda nu ku Allah parantos lungsurkeun ka alam dunya ieu teh pikeun manusia teh supaya inget teras ka Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara tanda-tanda nu ka Allah Subhanahu wa taala dijelaskeun dina Quran surat Fussilat ayat 37 ieu teh aya dua objek ya. Dua objek teh nu dimaksud objek teh gelas gitu ya. Nu tiasa ku urang katinggal jeung aya dua anu nyipatan eta objek. Naon dua objekna? Al-qamar sareng asyam. Matahari sareng bulan. Ari nahar ari berang eta teh diakibatkeun ku ayana asyam. Diakibatkeun ku ayana panon poe. Da lamun tak aya panon poe mah aya berang gitu. Jeung dina kaumuman pengetahuan manusia ari al-layl teh atanapi ari bulan teh nunjukkeun datangna waktu peuting. Jadi ayat ieu teh ngagambarkeun dua objek anu beda jeung dua hal anu nyipatan eta objek. Matahari nyipatan berang sareng bulan nyipatan peuting. Ieu teh mangrupakeun tanda-tanda atanapi ayatihi tanda-tanda ti Allah Subhanahu wa taala yen perkara eta teh yen objek-objek eta teh mangrupakeun bener-bener ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dina ayat anu sanesna nyaeta dina Quran surat Al-Baqarah ayat 21 ka 22 dugikeun ka 22. Ya ayuhan nas ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yeuh manusia prak aranjeun beribadah ka Rob aranjeun. Anu Rob anjeun ge nyiptakeun saacan maraneh saacan aranjeun. Wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun supaya aranjeun jadi jalma-jalma anu tarakwa. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa binaan. Anu Allah Subhanahu wa taala teh parantos ngajadikeun pikeun aranjeun teh bumi sebagai hamparan. Hamparan bahasa Sundana naon? Hamparan. Was samaa binaan sareng ngajadikeun langit teh sebagai penutup. Wa anzala minas samaa'i ma'an jeung Allah Subhanahu wa taala parantos ngalungsurkeun ti langit ma'an cai hujan. Fa akhraja bihi minat samarati rizqan lakum sareng Allah parantos ngamunculkeun ngaluarkeun as-samarat buah-buahan pikeun aranjeun sebagai rizki pikeun aranjeun. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Quran surat Al-Baqarah ayat 21 dugikeun ka ayat 22 sareng Quran surat Fussilat ayat ka-37 ieu teh nunjukkeun yen boh eta buah-buahan, boh eta cai hujan, boh eta bumi atanapi langit, ieu teh ieu oge mangrupakeun tanda tina kaesaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kumaha urang pami secara logika hoyong mendakan Allah. Pendakan heula tanda-tandana. Kumaha urang hoyong janten jalma takwa, tanda-tanda jalma takwa teh kumaha? Nah ieu teh aya relasi atanapi aya hubungan anu erat antara jalma antara manusia jeung naon bae tanda-tanda nu ka Allah parantos lungsurkeun di alam dunia. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka dina tafsir Ibnu Katsir diuningakeun al-khaliqu li hadzihil asya. Ari nu nyiptakeun sakabeh hal ieu teh huwal mustahiqqu lil ibadah, nyaeta nu berhak pikeun diibadahan. Ibu sinareng bapa nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, nu janten pertarosanana. Pami urang hoyong terang aki sareng nini urang gitu. Cik kasaha urang kedah naroskeun. Ka indung sareng bapak misalnya gitunya, ka ibu sareng bapak. Punten rada kasar diarang ngeres Sunda. Ka ibu sareng bapak.
Berarti ibu sareng bapak teh mangrupakeun tanda yen urang teh boga aki jeung nini gitu. Berarti lamun hoyong urang kenal ka aki sareng nini, urang teh kedah kenal heula ka ibu sareng bapak. Kajaba ditinggalkeun jeung ibu sareng bapana gitu. Nah, ieu teh tanda nu berurutan nu ku Allah parantos turunkeun di alam dunia. Tapi sawatara jalma, sawatara manusia kenal ka tanda ieu, bahkan deukeut nguasai sumber cai, nguasai tanah anu badag, nguasai tangkal buah-buahan anu seueur, tapi hatena teu bisa maca tanda eta gitu. Teu bisa maca tanda eta teh munculna ti mana gitu. Eta teh teu meuntas nalika maranehanana nempo kana tanda-tanda naon nu ka Allah Subhanahu wa taala turunkeun. Jadi lamun ibu sareng bapak ameng gitu ya ka laut atanapi ka mana bae lah, eta teh teu leupas tina tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap urang ngalengkah eta teh aya tanda, setiap urang ngiceup eta teh aya tanda. Naon nu disakuriling urang eta teh bukti panguat yen Allah teh aya gitu. Jadi sifat Allah teh melekat dina objek-objek atanapi dina tanda-tanda eta. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka naon atuh nu disebat ayat teh, naon nu disebat tanda teh. Ari tadi kan disebatkeun yen tanda teh mung saukur tanda-tanda lahiriah atanapi tanda-tanda nu bisa karagap ku panca indera. Ari ayat teh arti nama tanda anu nunjukkeun atau dan mengingatkan akan sesuatu. Jadi ketika kita melihat handphone atau ketika kita melihat notifikasi yang ada di WhatsApp, maka menunjukkan bahwa ada chat gitu. Jadi notifikasi atau bunyi notifikasi di dalam WhatsApp itu tuh merupakan tanda dari adanya masuk chat ke kita gitu. Nah, begitupun dengan makna tanda atau ayat secara umum. Itu tuh menunjukkan atau nunjukkeun sareng ngingetkeun ka sesuatu. Nah, sedangkan ayat Allah teh atanapi tanda Allah teh aya dua macam. Ayat tanda kauniyah atanapi ayat kauniyah, anu kadua ayat tanda syar'iyah. Tapi nu janten pasualan kumaha ngahubungkeun antara tanda-tanda kauniyah sareng tanda-tanda syar'iyah, ayat-ayat syar'iyah. Da batur mah leupas ka mung ngan saukur nepi ka persoalan kauniyah gitu. Naon atuh anu dimaksud kauniyah teh? Ari ayat kauniyah teh secara sederhana nama makhluk atanapi tanda nu tiasa ku Allah Subhanahu wa taala turunkeun ka umat manusia. Sedangkan ayat syar'iyah mangrupakeun wahyu yang Allah turunkan pada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti mengenal Allah bisa dengan ayat kauniyah dari makhluknya dan bisa dari ayat syar'iyah dari wahyu. Jadi orang yang bisa mengenal Allah maka ia pun mampu, maka ia pun bisa mengenal Allah ngalewatan tanda-tanda kauniyah sareng ngalewatan tanda-tanda syar'iyah gitu. Iwatu iman adu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ayeuna kumaha cara ngahubungkeun mentaskeun keyakinan urang, hate urang kana tanda-tanda kauniyah sareng dihubungkeun oge kana tanda-tanda syar'iyah. Urang cobi we ningali kumaha tanda-tanda kauniyah Allah secara global ya. Tanda-tanda penciptaan Allah di alam dunia secara global. Ya sumberna tiasa ibu bapak pamingke uih tiasa buka di channel YouTube Kok Bisa ya. Akhir Alam Semesta. Pamiku orang ditinggal alam dunia ya. Bumi teh luas atanapi keliling bumi teh aya 127.420 lapangan bola. Ieu teh nunjukkeun
Yen bumi nu ku urang di tempatan teh lega gitu. Naon bukti lega anaknya aya 127.420 gitu. Tapi pami urang ngukur luas bumi ya teh dina raraga nunjukkeun ayat kauniyah ya, tanda-tanda kebesaran Allah. Tapi pami ku urang diukur luas bumi ka bulan ku ukuran lapangan bola ieu teh luasna teh panjangna teh punten sanes luas panjangna teh 3.844.000 lapangan bola. Pami dibumikeun, pami bumi dijejerkeun dugikeun ka bulan ieu teh aya 30 bumi pami dijejerkeun dugikeun ka bulan. Engke tiasa ibu sareng bapak tonton langkung jelasna di channel tadi nu kuring jelaskeun. Pami ti bumi ka bulan teh diukur ngangge lapangan bola ieu teh aya 3.844.000 lapangan bolaeun. Pami ngangge mobil ti bumi ka bulan 160 dinteneun ngangge jalan tol dengan kecepatan jalan tol. Jalan tol nu bebas hambatan ya, leres-leres bebas hambatan teh. Sanes nu kumaha ku presiden bebas hambatan tapi gini kan anggar gitu ya macet. Ieu teh jarak ti bumi ka bulan. Satahun langkung pami ngangge mobil. Pami ka mohon setengah tahun. Pami ka bulan pami ka Mars ya. Jadi aya sababaraha ilmuwan nu ngungkapkeun bade hoyong anjeunna hoyong ka Mars. Ieu teh pami diukur ku lapangan bola aya 2.250.000.000 lapangan bola. Jarak ti bumi ka Mars gitu. Planetna beureum Bu. Pami diukur ku satuan waktu urang ieu teh 8 generasi. Nungguan abdi gaduh incu gaduh anak gaduh cicit gaduh anak gaduh cicit gitulah lieur. Aya 8 generasi teh berarti dugi jangawareng ya. Dugi jang. Berarti kurang leuwih pami naik mobil ku satuan kilometer per jam ti bumi dugikeun ka Mars teh aya 250 genep tahun gitu. Nah cekap dugi dieu ayat kauniyah Allah teh ieu mah teu sapira aya nu langkung ageng. Pami diukur ti bumi ka Neptunus planet anu paling tungtung da Pluto mah teu diakui sebagai planetnya Bu Pak. Ieu teh aya 5.022 tahun. Pami diumpamakeun mimiti angkat ti zaman piramida nepi ka zaman Monas ayeuna gitu. Jadi ti awal piramida muncul dugikeun ka Monas aya kakarek urang teh nepi ka Neptunus ngangge mobil gitu. Jumlahna 5.022 tahun gitu. Nah dugi dieu ayat-ayat tanda-tanda Allah teh, tanda-tanda kekuasaan Allah teu cukup. Ternyata matahari teh mangrupakeun bagian anu paling kecil tina lokal interstellar cloud. Jadi ieu teh samodel ruang gitu. Tah itu teh matahari nu alit tuh, nu tanda beureum nu koneng matahari. Bintang terdekat nyaeta Alpha Centauri. Pami ku urang di etang jarak lokal interstellar cloud-na gitu. Eta teh 30 tahun juta 30 tahun cahaya. Ari sataun cahaya teh 1 miliar kilometer per jam. Jadi bayangkeun pami 30 tahun cahaya teh sabaraha we dikalikeun 1 miliar kilometer per jam. Kacida tanda-tanda kekuasaan Allah teh, tanda-tanda kauniyah Allah teh ageng pisan. Eta matahari alit di selaksa galaksi-galaksi di salaksa planet-planet nu aya. Nah dugi dieu ternyata
lokal interstellar teh mangrupakeun bagian sakedik tina galaksi Bima Sakti gitu. Nu dina galaksi Bima Sakti teh aya 100 miliar leuwih bintang. Sareng aya 800 miliar leuwih planet. Ieu teh tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala. Nah hadugi dieu teu acan. Ternyata bumi emangan hanya bagian kecil di antara galaksi Bima Sakti. Nah Allah teh nyiptakeun tanda-tanda kauniyah teh dugi dieu henteu oge. Ternyata galaksi Bima Sakti teh merupakan bagian terkecil teh itu Pak nu beureum tina lokal grup nu diisi ku sababaraha galaksi. Nah hadugi dieu ayat-ayat kauniyah teh oh ternyata henteu. Ternyata lokal grup teh bagian kecil tina Virgo supercluster gitu. Nu warna beureum gitu. Nah hadugi dieu ternyata bagian kecil tina Laniakea supercluster. Nah hadugi dieu ternyata bagian kecil tina observable universe. Nu beureum itu bumi teh di titik eta galaksi nu diisi ku bumi itu nu beureum aya tulisan beureum teh eta di antara sababaraha. Nah hadugi dieu aya bagian terkosong nyata unknown universe, galaksi atau universe anu ku jalma oge teu kaitung sabaraha juta miliar tahun cahaya nepi ka dinya na nyata nu di luar garis. Ieu luar garis kan ieu teh aya garisnya di sampingna di luar garis eta. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ieu mangrupakeun tanda kauniyah. Ayat kauniyah yen Allah teh nyiptakeun manusia teh serba kecil gitu. Dibanding naon tanda-tanda nu ku Allah parantos hadirkeun di universe, di alam semesta. Pami urang ngarujuk misalna dina Quran surat Luqman ayat 27 ieu, maka walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahr, lamun seugmah tatangkalan nu aya di bumi dijadikeun patlot atanapi dijadikeun pulpen sareng laut teh dijadikeun tintana pikeun nulisnya. Yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. Terus ditambahan deui saberes saep ku laut eta teh 7 lautan. Ma nafidat kalimatullah. Maka niscaya kalimat-kalimat Allah teh moal saep. Dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun nu dimaksud ma nafidat kalimatullah teh ieu teh nuliskeun sakabeh kakuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ku tangkal-tangkal ku lautan oge moal saep da kabayang tadinya. Da kabayang alam semesta teh begitu besar gitu. Jadi kumaha deuk dituliskeun ku tangkal, da tangkalna wae merupakan bagian kecil dari bumi dan bumi merupakan bagian kecil dari galaksi-galaksi tadi gitu. Kumaha deuk dituliskeun ku laut, da laut mah merupakan bagian dari bumi, sedangkan bumi merupakan bagian dari galaksi-galaksi. Innallaha azizun hakim. Saestuna Allah teh maha perkasa, boh maha bijaksana. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ieu teh mangrupakeun tanda-tanda kauniyah nu ku urang sadaya kedah dipentaskeun ka Allah Subhanahu wa taala. Kakurangan orang-orang saintifik, orang sains henteu mentaskeun pasoalan-pasoalan eta teh kana pasoalan-pasoalan akhirat, kana persoalan-persoalan vertikal anu relasina teh nyambung ka Allah Subhanahu wa taala. Henteu mentaskeun. Heup we nepikeun ka apal yen bumi teh bagian tina galaksi Bima Sakti, galaksi Bima Sakti teh bagian tina the local universe sareng saja bina heup nepi dinya. Manehanna teu mentaskeun. Padahal tinu ayat Musa acana Fusilat sareng Al-Baqarah ayat 2 hiji sareng 22 teh kan tos jelas yen bumi sareng langit teh mangrupakeun tanda atanapi penciptaan ti
Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah, maka dina Quran surat Toha ayat ke-14, innani anallahu la ilaha illa ana gitu. Saestuna saur Allah teh aku, ai bahasa Sundana ka Allah aku naon? Kula. Kula teh Allah gitu. Teu aya Tuhan Gusti salain kula gitu. Fa'buduni wa aqimis sholata li dzikri. Maka sembahlah, biasanya maka sembahlah aku dan wa aqimis sholata li dzikri jeung laksanakeun salat pikeun nginget kuring. Ayat 2 nu kedah digaris bawahi. Pertama, anu tadi mengingat Allah teh ku cara-cara kauniyah, orang jalan-jalan ka laut, ka sancang, teras dina jalan-jalan teh orang ninggal laut ombak, maka orang ingat ka Allah. Tapi nu dinu Quran surat Toha ayat ke-14 ieu mah wa aqimis shalah. Ku cara kadegeun salat. Ieu teh mangrupakeun tanda di samping tanda kauniyah aya tanda syar'iyah. Itu ayat-ayat syar'iyah, ayat tanda-tanda syar'i nu bisa nganterkeun urang sadaya kana nginget Allah Subhanahu wa taala gitu. Bahkan pamiradikalna Quran surat Toha ayat 14 ieu teh anallahu la ilaha illa ana. Yen teu aya Gusti teh selain kula. Berarti kecap ana, berarti kecap kula teh mangrupakeun kecap nu pantes pikeun Allah Subhanahu wa taala. Ana Yuris ya, ana dan lain-lain teu pantes gitu. Dan umum pantes kecap anak mah keur ka Allah Subhanahu wa taala. Naon laksana da nu Allah Subhanahu wa taala mah nyaeta ahad sareng lam yalid walam yulad gitu. Teu beranak, tidak beranak maupun tidak diperanakan. Ari urang sarerea mah kan beranak tapi beranak oge diperanakan gitu kan ya. Nah coba dina Quran surat Al-Ikhlas ngagunakeun lam yalid wa lam yulad. Ieu teh nunjukkeun yen naon teh kabalikan tina makhluk. Ari makhluk mah beranak diperanakan maka kadituna bakal maot. Sok naon ciri khas anu maot nu bakal maot? Nu bakal maot pami manusia nu bakal paeh pami hewan tatangkalan sareng jabina. Ciri khas nanti beranak jeung diperanakan gitu. Tapi ku sabab Allah Subhanahu wa taala tidak beranak dan tidak diperanakan, maka Allah Subhanahu wa taala itu kekal ya. Wujud ada. Maka anak kecap anak di dia teh nunjukkeun yen Allah teh wujud aya. Sanajan saacan aya Allah, sanajan badek aya kecap anak atau napi badek teu aya kecap anak ge Allah mah wujud gitu. Artos teh Pak. Ya. Kecap wujud ya, ada wujud anak. Saacan kecap wujud ai kecap wujud diciptakeun ku saha? Kecap anak diciptakeun ku saha? Ku Allah kan? Jadi saacan kecap anak aya ge Allah mah tos aya gitu. Saacan kecap wujud aya ge Allah mah tos aya. Saacan wujud teh ada ya. Saacan kecap wujud kecap anak aya ge Allah mah tos aya. Maka sakabeh bahasa eta teh mangrupakeun derivasi punten naonnya derivasi turunan tina tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala. Bahasa ge mangrupakeun tanda tina Allah Subhanahu wa taala. Dan nu nyiptakeun bahasa pan Allah gitu.
maka kecap anak ge saacan Allah aya punten maaf, maka kecap anak ge saacan kecap anak aya Allah mah tos aya gitu. Da kecap anak mah diciptakeun ku Allah jeung mung pantes sungkul keur Allah. Ari anak urang mangan anak sementara, da urang mah bakal maut gitu. Ari anak Allah mah anak tunggal satu ahad gitu. Gitu we nya Pak Bu. Nah ayeuna pikeun nalungsik kudrah Allah atanapi kakuasaan Allah. Kakuasaan Allah teh mangrupakeun sifat ti Allah sanes makhluk. Sabab pami makhluk Allah bakal sami sareng urang gitu. Aya sifat-sifat makhluk nu melekat. Maut gitu kan sifat makhluk sareng saja bina. Maka kudrah Allah, kakuasaan Allah teh lain makhluk tapi sifat. Ari sifat ieu teh sesuai sareng keagungan ti Allah Subhanahu wa taala. Sanes tidak sama dengan makhluk, tidaklah fana dan tidak akan hilang tuh. Sakumaha dina Quran surat Ali Imran ayat ke-165. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Saestuna Allah teh saestuna Allah Maha Kuasa tina sagala pasualan gitu. Jadi sagala pasualan nu aya di alam dunia tug dugi sim kuring ngageser mos, sim kuring ngageser naon ieu teh gelas nu aya di alam semesta tadi nu seueur gitu. Ieu teh teu leupas tina annallaha ala kulli syai'in qadir. Saestuna Allah teh Maha Kuasa kana segala sesuatu. Jadi diatur tanda-tanda eta teh diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sisi lain sifat Allah teh moal berkurang. Ari urang mau berkurang kan, kadang bager, kadang isukna henteu gitu. Ari Allah moal, ari sifat Allah teh itu tidaklah kurang karena Allah tersucikan dari kekurangannya. Dalamun Allah kurang mah moal jadi Allah gitu bahasa kasar nama. Maka sakumaha dina Quran surat An-Nahl ayat ke-60 walillahil matsalul a'la wa huwal azizul hakim. Jeung Allah ngagaduhan sifat anu maha tinggi al-a'la gitu. Jeung mantenanya leres mantena sareng mantena anu maha perkasa lagi maha bijaksana azizul hakim. Jadi al-a'la ieu teh relevan sareng al-aziz sareng al-hakim. Nah relevan ari maha teh kan tina sagala ya, siswa mahasiswa berarti sagala nah siswa ilmu-ilmu nu aya di nu siswa SD dugikeun ka SMP tos kalahap ku mahasiswa matak disebut mahasiswa. Bijaksana sareng maha bijaksana. Ari maha bijaksana teh sagala tina bijaksana gitu. Ari maha perkasa teh al-aziz teh sagala tina hal-hal anu perkasa gitu. Ari anu maha sagala maha teh moal bisa karengkuh pamih teu al-a'la, pamih teu serba tinggi, maha tinggi gitu. Jadi kalimat Al-Qur'an per kalimatna teh ieu teh saling sambung menyambung menjadi satu kesatuan yang logis, menjadi satu kesatuan yang masuk akal gitu. Sehingga dina sejarahna oge saha nu tiasa harita zaman Nabi saha nu tiasa ngadamel kalimat Al-Qur'an mung saayat oge moal aya nu tiasaeun. Kusabab ieu teh mangrupakeun wahyu Allah Subhanahu wa taala. Dina Quran surat Ar-Rahman ayat ke-2 genep dugi ka-27. Kullu man 'alaiha fanin. Sadayana nu aya di bumi bakal binasa. Ya. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalal wal ikram. Jeung anu tetap kekal
wajah Rabbmu yang mempunyai anu ngagaduhan kebesaran Al-Dzul Jalal, kebesaran sareng kamuliaan. Jadi sakabeh nu aya di alam semesta nu tadi digambarkeun begitu luas eta teh bakal buyar Ibu, bakal binasa, fanin bakal binasa. Kajaba aya hiji saha? Rob aranjeun nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Maka orang cerdas itu tidak bisa memikirkan semua sifat Allah. Sacerdas-cerdas jalma, sapinter-pinter jalma, saprofesor-profesor jalma moal bisa mikiran sakabeh sifat Allah Subhanahu wa taala. Sabab sifat Allah Subhanahu wa taala teh tercermin tina ayat-ayatna, boh ayat kauniyah atanapi ayat syar'iyah. Ayat kauniyahna wae loba, ayat syar'iyahna ge hese diteuleman, maka moal bisa sekalipun orang cerdas memikirkan sifat-sifat Allah. Sakumaha dina Quran surat Toha ayat ke-110. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Mantena terang naon nu aya di hareupeun aranjeun jeung naon nu aya di tukangeun aranjeun. Wala yuhituna bihi ilman, sedengkeun ilmu maranehanana ilmu manusia teh henteu dapat meliputi ilmu Allah Subhanahu wa taala ilmunya. Ieu teh nunjukkeun yen pami ku urang dibandingkeun pengetahuan jalma sareng pengetahuan Allah Subhanahu wa taala ieu teh tebih nepikeun ka di ayat 110 surat Toha ieu teh moal bisa manusia mah moal bisa ngaleuwihan ilmu saya cecek Allah Subhanahu wa taala teh. Ieu watu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala naon atuh pelajaranna nu kedah ku urang tiasa petik dina kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji nalika manusia hirup di alam dunia ngagaduhan pada melan naon bae ya, misalna petani ya, maka dina pademalan eta teh teu leupas tina pasualan-pasualan Allah Subhanahu wa taala. Maka petani nanam padi Allah nu nurunkeun hujan tadi maan teh gitu. Dalamun teu aya Allah mah buat teuing hujan teh moal turun gitu. Makanya petani nu ngusahakeun padi supaya tumbuh, Allah nu nurunkeun hujan. Allah nu nurunkeun hujan, tanaman tumbuh dan subur atas seizin Allah gitu. Jadi di sela-sela kerja manusia, di sela-sela padamalan manusia, eta teh aya we intervensi atanapi naon ya intervensi teh campur tangan Allah Subhanahu wa taala. Tanaman moal tumbuh oge lamun teu dipelak gitu. Tanaman kan padi atanapi beas moal tumbuh lamun seug teu dipelak kan. Tapi teu ngan saukur dipelak. Lamun henteu atas kehendak Allah mah eta ge padi moal tumbuh. Jadi relasina teh hubungan teh antara manusia jeung padi ongkoh, antara Allah jeung manusia jeung padi ongkoh. Jadi gitu segitiga. Tapi sana segitiga Israel. Petani membawa hasilnya dengan rasa syukur. Makanya digaris bawahi rasa syukur. Kusabab ngagaduhan pandangan yen naon nu di ku urang dicandak teh lain ngan saukur pagawean urang, tapi eta teh mangrupakeun padi teh mangrupakeun tanda ka Allah Subhanahu wa taala, tanda kauniyah ka Allah Subhanahu wa taala, aya tanda syar'iyah syukur gitu. Teras Allah kemudian memberkahi hasilnya. Maka materi adalah yang kedua tujuanna nyaeta hasilna teh tujuanna mah nu kadua. Nu pokokna mah iya, agama adalah tujuan utama. Berarti di setiap tindak laku manusia ya,
pasti ada tujuan materi dan pasti juga ada tujuan agama. Jadi dua nana teh ulah dipisahkan, tapi kedah saling memperkuat. Kusabab antara kerja manusia sarang naon nu dihasilkeun teh eta teh mangrupakeun campur tangan leungeun manusia jeung campur tangan intervensi Allah Subhanahu wa taala. Maka aya dua tujuan, aya tujuan materi jeung aya tujuan agama. Jadi sela-sela orang damel teh pasti aya tujuan agama. Di waktu yang mana dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, maka kerja yang tidak diberkahi dan kerja yang diberkahi itu konsepnya kurang lebih seperti ini, bahwa kerja duniawi, kalau kita semata-mata kerja duniawi itu hasilnya hanya materi, tapi kalau ia dibarengi dengan penafsiran, penghayatan atas tanda-tanda, atas ayat-ayat, maka ujungnya itu juga ke Allah, ujungnya juga ke materi. Contohnya ngajaga laut, pamingan saukur ngaharap gaji bulanan mah nyantos we eta gaji bulanan teh 3 juta misalnya sabulan. Tapi nalika ngajaga laut urang tiasa ngenal Allah lewat urang liat laut gitu, ninggal laut, maka udah ganana oge jadi ke Allah gitu. Jadi di sela-sela urang damel teh aya udagan kadinya. Kasar nama setiap orang ngalengkah teh setiap eta teh aya tanda Allah Subhanahu wa taala gitu. Iwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka materi udagana dunya, maka pahala, maka Allah teh udagan kaiheureun teh pahala udagana tabungan pikeun di akhirat. Ari tabungan pikeun di akhirat teh, akhirat mah fungsina abadi, ari dunya mah fungsina teh fana. Alhamdulillah cekap dugikeun ka adan Isya. Mudah-mudahan sasieun sabeunjeureun tiasa janten ilmu oge tiasa janten amal anu sae engke pikeun urang sararea kapayuna khususna kangge simkuring. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.